Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paingan da setengah 10 nemalan jika nu hayang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta mah juga nu maksakeun sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Kuidi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat singa jadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Da urang teh lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai, miwa santri, hormateun simkuring, guruwaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lembur, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD Lebetur, LPMD. Ibu, Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu dagang bubur tungguan ku budak parawan, insya Allah eta bubur payu. Sabab rata-rata na jelema lain hayang bubur tapi hayang tepung jeung nu geulis. Cobaan dagang bubur tungguan ku nini-nini bau balsem. Kuring yakin eta bubur basi jeung moal payu. Naha nu salah lain buburna, nu salah tukang dagangna. Lamun ibu gering leos ka doktor pan ku salaki mah karek dikekeupan ge nyiku cicing horea mani. Saha eta makhlukna ta ieu. Tapi nalika ibu gering leos ka doktor da bujur teu nyampeurkeun dokter sorangan. Malahan rok ge lain dibuka ku dokter, ku ibu sorangan. Gejos ku dokter ditojos langsung ditanya eta dokter sabaraha Pak dokter tah paling ngeunah hirup jadi dokter nya nempu bujurnya dibayar. Hayang naon ibu nepi ka bujur diasungkeun ka dokter hayang cager. Lamun bapak tani hayang naon ari tani hayang hasil tah lamun tani hayang hasil tok sok ngandalkeun Allah. Da manusia mah kudu ikhtiar. Pan loba jelema tukang tani cing teh mang melak naon jagong pan ieu teh usum halodo heg cebor tara nyebor da aya Allah jadi Allah teh tukang menerkeun cai. Ieu keur ngahontal kana tujuan keur ngahontal kana kahayang teh butuh proses. Mun dagang hayang payu ta eta prosesna, mun tani hayang menang ta eta hasilna, lamun ibu gering hayang cager tah prosesna kudu daek ka dokter. Tak iya judulna pangaosan, ai pangaosan sebenarnya hayang naon. Mun nu dagang hayang untung, nu tani hayang hasil, nu gering hayang cager, ai pangaosan hayang naon. Bisi hayang pangih jeung urang. Ceuk ibu pangaosan hayang menang ilmu, demi Allah kuring mah teu boga ilmu moal bisa ngilmuan ibu tanpa hate digerakkeun ku Allah. Kuring ge moal capetang tanpa ku Allah dicapetangkeun. Jadi urang mah teu boga naon-naon sebenarnya mah. Bener? Cicing ulah kawel-welan. Da ibu tegas ilmuwan di dia aya Pak Ustad, di dia aya Pak Kiai, di dia ge aya pasantren, di dia ge aya santri. Kuring yakin dina rutinan ge dibahas bab ilmu mah. Gerak bisi bapak teu percaya, urang tanya ibu-ibu, ibu aing ngomongkeun batur dosa? Tuh, geus apaleun. Ai popolotot ka salaki dosa. Geus nyahoeun. Aing ngagogoreng batur dosa. Nyaritakeun kasalahan batur dosa. Tah eta teh ilmu, geus nyaho ilmu naha teu eureun.
Berarti ilmu teh Pak acan katempo manfaatna lamun karek samet dina sirah da ilmu mah dina hate. Loba jelema apal Quran apal hadis tapi naha geuleuh ka batur jit ka batur cua ka batur pangnepokeun ayat nu mana kudu ngewa ka sasama dina hirupna. Weh. Tah kakara ulah ari nu dibaca sholawat kasaha sholawat teh ka Nabi Muhammad tanda na jalma maca sholawat tanda cinta ka Nabi Muhammad. Nah ada Nabi mah teu pedit tapi naha loba jelema nu maca sholawat tapi boga harta pedit. Berarti dina bibir cinta Muhammad eusi hate mah nyaah kasih korun. Dan nu nyontohan pedit malain Kangjeng Nabi si korun. Genah ai ceramah loba nu ungeuk demi Allah tah. Eta teh tandana kasiniran teh. Matak di mana atuh ilmu teh lain samet sirah ilmu teh da sirah mah samet beheung ka luhur. Tah ilmu teh hiji dina jasadna, dua ilmu dina hatena, tilu ilmu dina rasana, katilu ilmu dina wujudna. Lamun ceuk agama ulah pasea matak haram hukumna jelema nu boga ilmu parasea tapi naha poe ayeuna ilmu laluhur tapi pasea alanger wae. Berarti katempo ilmu karek samet sirah can katempo dina hate dina rasa jeung dina wujud paingan atuh jelema nu boga ilmu poe katempona aya hijab kasombongan dina dirina. Ha genah euy demi Allah yeuh. Tuh matak tempatna ilmu teh hiji na jasad dina sirah keur ngapalkeun, dua ilmu teh dina hate, tilu ilmu teh dina rasa, opat ilmu teh dina wujud sehingga jelema nu boga ilmu bakal ngawujud dina perilaku. Mun agama nitah tawado lalajoan jelema nu boga ilmu someah dareh halus budi hade basa punten kalangkung ibu damang boro-boro kolot budak leutik ku jelema nu boga ilmu bakal dihargaan Pak. Naon sabab bapak kudu ngahargaan budak leutik, budak teu apal Quran, budak teu apal hadis, budak tara salat, budak ge tara ngaji, tapi lalajoan budak lamun pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng. Tah ayeuna tanya ieu nu geus kolot kieu tah. Qurannya ho, hadis apal, pengajian lekat, salat mineng, boro-boro pasea jeung tatangga, boro-boro teu akur jeung dulur, ibu keheul ka salaki, saminggu teu diolok ku duit hese cager, tah saha eta makhlukna ieu tah. Nah, ari budak teu apal Quran teu apal hadis ngaji tara salat tara tapi naha mun budak pasea 5 menit pakaleng-kaleng aya nu dijamin ku Allah yuladu alal fitrah kasucian eusi jiwana. Ilmuna teu nyahoeun tapi naha hate nu bersih bisa mawa kana perilaku matak naon hebe hanaon hartina luhur ilmu lamun teu katempo dina wujud perilakuna. Da ku ceramah kieu mah karabut nepi ka akar-akarna demi Allah tah. Kasiniran sararea ge. Ari karek ngapalkeun dalil zakat mah kabeh ge bisa. Aqimu sholah wa atu zakah ngan kade dalil zakat ulah nepi ka tanukan sirah. Babadug ka batur da eta mah karek ngapalkeun. Lamun urang apal dalil zakat kudu nyaho cara migawena eta zakat. Boga harta ulah pedit ka sasama, yatim bere miskin tulungan, jompo teu boga imah pangnyieunkeun, pek terangkeun zakat. Seukeut ngomongna lantaran katempo prilakuna. Aduh keproknya ulah nepikan nyarita subhanallah dina bibir ari hate kotor. Apaan subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Na teu era ari bibir ngomong subhanallah tapi hate kotor wae naon beda jeung kadongdong lemes luar rumet eusi. Ongkoh subhanallah maha suci Gusti Allah tapi batur nyen gedong nyeri hulu. Ongkoh subhanallah batur meuli motor ratug angen, ongkoh subhanallah batur meuli mobil kadang-kadang muntaber, ongkoh subhanallah batur meuli sawah nah da modar teh. Jadi geuning subhanallah teh karek samet beheung ka luhur, geuning beheung ka handap mah leungit eta subhanallah. Kahartos ieu teh. Mongpeng di dia aya santri, aya kiai, aya ustad, aya ajengan hepek tuluykeun. Kitab naon wae baca deuk sapinah jurumiyah sulam topek tijan mantek maani bayan pek baraca pek ribuan kitab pek baca Quran singkat talar hadis singkat aji makol agama pek negara teleuman ngan catet hiji balik deui kana hate
ribuan kitab katalar hadis nyaho Quran apal ngan lamun hate aya keneh ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur hampura Pak berarti ilmu teu matak ngarobah dirina boro-boro ngarobah baturna. Aduh geus rada peureus ya kena hatena sehingga ilmu teh ulah sakadar katempo dina ucapan tapi ilmu teh kudu aya dina hate dina rasa jeung dina wujud. Lamun ilmu aya dina hate pan bismillah bismillahirrahmanirrahim tuh eta teh ilmu nabi wir Pak budak TK bisa ibu bisa nini ge bisa asupkeun kana hate makna bismillah kalayan nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih teuneun eta ilmu dina rasa maha welas maha asih saha Allah ari Allah boga maha ari urang mah pan makhluk teu boga maha ngandek niron sifat Allah berarti rasa urang nyaahan asihan jeung deudeuhan asup kana wujud yatim katulung miskin kabantu jompo teu boga imah dipangyieunkeun anu miskin teu dahar dipangjaminkeun kaciri bismillah dina perilaku ieu mah ari ongkoh nabi wir bismillah tapi pedit nah bismillah ngawujud jadi si korun. Aduh bari maranehanana nih cacak-cacak lamun umat Islam baroga bismillah ilmuna masjid hayang nyieun masjid poe ayeuna hayang minggu hareup jadi jompo teu boga imah daripada cicing di sisi jalan jadi posrona pangyieunkeun ku sararea 100 jelema udunan 50 ewang pan lumayan jadi ti imah keur jompo nah ayeuna nganalkeun rutilahu pan ayeuna mah punten nu beunghar ge ngarep-ngarep BLT. Nah bisi di dieu nu hadir aya nu beunghar meunang BLT teu hideng teh gedong boga sawah boga duit boga budak sakola dahar teu kurang baju gonta-ganti kana BLT hayang nguteuk sia teh aya bantuan keur miskin ngaku jelema teh miskin aya bantuan pedagang kecil ngaku pedagang kecil cing engke mah ayakeun bantuan keur nu gelo sugan we jelema teh ngaraku gelo ari ka Allah menta beunghar nah ari hareupeun kades bet hayang didata jelema miskin munafik teh eta tah geus ngadenge kieu mah nu beunghar meunang teh juga hayang mantog teh nah kasiniran bro. Padahal lain kudu kasiniran kudu sadar urang teh puasa teh lain ukur nahan lapar jeung dahaga sataun dina sakali Ramadan datangna tah puasa nahan lapar teh tahan perkara anu batur henteu ridho nyari ridho lamun bantuan dibeunangkeun ku nu beunghar tah lamun nu miskin teu ridho nu beunghar meunang bantuan tinggal nungguan rumah sakit mana nu bakal ngomean kana awakna nu beunang 800 bisa-bisa beak jeung sawah-sawahna da Allah nyiptakeun panyakit teh keur meresan hirup jelema lamun Allah teu nyiptakeun panyakit moal beres hirup jelema ibu popolotot pan eureun molototna naha nyeri panon tuh bapak nyarekan pamajikan pan eureun nyarekan anak naha dibere bengok sok nu bengok ngomongkeun pamajikan bener ya jelema sok tutunyuk kana kasalahan batur ngagogoreng batur mukakeun ai batur tutunyuk we bere ku Allah teh kempreng pan eureun tutunyukna jadi panyakit teh keur ngeureunkeun jelema tina doraka jelema salah kapangih dina salahna itu untung Pak jelema salah kapangih dina salah untung nah bisa eureun tina salahna da kapangih nu paling paur jelema bener jelema salah teu kapangih akhirna deudeuyeun. Nah memangna eta nu di masjid teu baroga salah baroga ngan teu kapangih coba lamun kapangih ieu tah ibu-ibu nu dihanap aduh teu baroga salah wadul gede tina kiceupna ge geus ngaraku atuh baroga ieu teh salah ngan teu kapangih matak isuk jaga ning geto aya batur anu salah bibir kudu rapet ulah ngomongkeun kasalahan batur bisi Allah mukakeun kasalahan urang naha pan janji Allah jelema nu mukakeun aib batur maka Allah mukakeun aib dirina jelema nu ngagogoreng batur maka Allah ngagogoreng dirina jelema anu nyalahkeun batur maka Allah mukakeun kasalahan dirina geuning batur teh urang teh batur
sugane ku ceramah kieu atuh balik teh jadi rarapet bibir teh. Lain ieu mah datang ge ti dieu ceuk salakin ditanya ti mana pangaosan sanu ceramahna nana gerhana kumaha kitu we rame geus. Hanya sebatas rame mah geus na beusi doyok tuh. Eta teh lain ulah ngangka lain ilmu Pak. Awak manusia teh eta jasad, hate, rasa, wujud. Ari urang mah da karek wabuhna kana jasad ku salat jug surga we. Ku maca Quran jug surga we, ku maca sholawat jug surga we. Teu apal hate na manaha bersolawat, rasa na bersolawat, wujudna bersolawat. Cantang tu mata kudu era ari sholawat lekoh tapi ngahina batur ge lekoh. Berarti bibir bersolawat tapi hate anggang tina solawat. Lid ibarat ibu ngagelisan awak dek make make up, make blush on, sesengitan ongkoh di gluwang, di glowing. Punten ku Allah mah dihinakeun ukur jadi parab cacing taneuh. Tah nu geulis maot bongkar deui 7 menit tinggal tulangna. Lamun nu goreng patut cacing ge sudi ngadahar. Matak ibu ulah poho, pek ibu diwedak, pek ibu di make up, pek ibu di blush on, pek ibu di lipstick. Ngan lipstick dina bibirna kudu amis budi someah dareh deh alus budi jeung basana. Ulah lipstick ayeun beureum tapi ngocobrot ngomongkeun batur teu cocok jeung lipstickna. Lain welpan ibu nu kitu teh. Aya ku geunah ieu ceramah demi Allah tah. Ibu di jilbab, aya di jilbab teh naonna sirahna. Tah sirah nu ibu eta bakal di ruang tengkorak ngaranna. Tah matak ieu jilbab kudu ditepikeun ka akhirat. Mana nu kudu dijilbaban? Lain sakadar cangkangna tapi jilbaban eusina. Dina sirah ibu teh aya akal. Tah matak jelema nu dijilbab hifdul akli kudu bisa ngajaga akal pikiran. Na teu era jilbab badag popolotot ka salaki, na teu era jilbab gede kana gosip beuki, na teu era jilbab badag teu kaur batur nyieun kasalahan bibir galing ngomongkeun ka goreng patutan batur. Berarti si eta karek samet di jilbab sirahna can di jilbab eusi sirah nu sabenerna. Tinggal bapak-bapak nu opak tiluan ya tiluan bari ngareret ka ibu lebok cenah. Eta teh saking ku atoh teh. Sabab awak ieu mah alam cangkang Bu. Awak eta mah alam cangkang, alap ieu alam awak kuring alam cangkang, awak bapa ge alam cangkang, tak alam cangkang mah palsu. Mata paingan di akhirat eueuh 70 tahun 50 tahun aya ge nu 30 tahun da roh mah eta umurna. Sedangkan alam cangkang mah keuna ku ruksa. Bu kideung jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol. Orok eueuh tuan seuri pan lucu, coba nih beak huntu seuri pan muringkak. Abah baheula keur ngora ngadar sukro dorok dok mata keresup nu ngadenge keur ngora cobaan geus kolot ngadar sukro ngadon mengbal di jero pan sakapeung mah huntu kateleg sukro keluar. Artina manusia teh ku Allah teh geus dibere batas Pak. Matak lamun deuk sombong pek deuk sombong mah keur ngora ngan geus kolot mah kudu euy. Deuk nyieun salah mah pek deuk baung mah keur ngora ngan geus kolot mah wayahna kudu rada eureun tina kasalahan. Melamun geus kolot nyieun wae kasalahan hate goreng wae ka batur geuleuh ka batur deuk nepi ka didagor ku malaikat. Bener tuh mantap sekurang lebak mantap. Wadak hirup mah ieu teh alam palsu itu. Matak sagelis-gelisna ibu make make up make blush on sesengitan aya kuring kabita demi Allah sacango buuk teu. Kunaon kuring teu kabita da ieu mah alam palsu Pak. Dan nu aslina mah lain ieu. Wajar deuk pangajian make make up make blush on sesengitan ongkoh wajar deuk ngaos coba di imah wayah kieu au daster merengkel kameja ngalek-lek soek digeugepan huak hiek bau kalek ta eta aslina mah mata kurang mah teu pati kabita da aslina mah geus nyaho urang. Baju araralus warna-warni coba buka awak tapak budug ge 70 aslina palsu. Pak Kades asli palsu, ampura Kades palsu Pak Kades teh. Hareupeun rakyat boga jabatan Kades ngaranna toong bongkar eusi mastaka keur mikiran koperasi merah putih eueuh tanahna. Nya matak urang teh lelegegan teh geuning bobodohan Pak. Lelegegan teh bobodohan.
nu beunghar asli palsu hampura tong legek-legek teuing jadi jelema beunghar palsu. Boga imah hiji hayang imah dua sertifikat kabangkeun da hayang gaya. Boga mobil hiji hayang dua BPKB kabangkeun da hayang gaya. Heueuh hareupeun batur gaya imah dua mobil dua toong geus sisirah ngebul tiap bulan setoran wungkul. Matak jelema nu alus mah eueuh deui jelema nu bersyukur we tumarima kana hirup beres lamun kitu. Well. Da ieu mah kumaha atuh riweuh. Bener? Tuh jasadna, hatena, rasana, wujudna. Matak lamun bapak jeung ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu, tong lalajo ngomongna. Karek samet beheung ka luhur. Tah lalajon mah prilakuna. Terus ayeuna nu boga ilmu parasea, agama nu mana nih tah pasea? Agama Islam teh dibangun ku Allah teh rahmatan lil alamin. Saha eta rahmatan lil alamin? Nabi Muhammad. Pan urang teh kudu nyontok ka Nabi Muhammad, iraha Nabi ngajarkeun pasea. Tapi nah atuh aya kene ustad parasea. Masih akeun naon tad? Masih akeun 11 jeung 2 tilu. Masih akeun usoli jeung teu usoli, masih akeun rajab jeung teu rajab, masih akeun mulud jeung teu mulud. Bangsa batur geus mikiran kapal keur perang, bangsa urang mikiran usoli jeung teu usoli, paingan beak atuh bangsa urang da eta we nu gugulungna teh. Matak naon lamun hirup silih ajena. Aya NU, aya Persis, aya Muhammadiyah, aya Jamaah Tabligh, aya Sarekat Islam, heukeun we urang mah ulah saban geureuh kana pagawean batur dan urang ge nempo surga mah acan. Genah bu demi Allah ieu ceramah loba nu ungeuk itu di jero masjid. Ulah sok ngarasa diri hirup teh. Bisa dibisakeun, pinter dipinterkeun, mampu dimampukeun, capetang dicapetangkeun, beunghar dibeungharkeun, miskin dimiskinkeun. Hirup manusia dek bisa ngatur kumaha sedengkeun Allah Maha nu boga aturan. Mata geus we nana gerhana ge ditempo wujudna mah eueuh merek pi ustadeun demi Allah. Boro-boro cek ibu urang ge sadar mah nya ieu ustad kieu. Ustad mah abdi ge tuh pun adi Pak Ustad Latif. Udeng badag gamis ngangsar ta eta ustad ieu mah aduh daratang deui geuning pan ari nu digamis mah ibu teh narangtung lujung sumping al mukarrom coba ka urang saja jalan well kuat eueuh nu assalamualaikum ka urang pan kapun adi mah ka Pak Ustad Latif bieu oge bapak-bapak nyungkeun pidoana cenah kanggo pun anak da ka urang mah daratang jelema ngenta dipoto atuh. Tapi hanya beda bajuna, tapi sahadat sarua, kiblat sarua, Ka'bah sarua, ibadah haji sarua, nabi sarua, sahadat sarua, salat sarua, deuk nepi ka iraha urang pasea babaju. Sing dewasa umat Islam teh atuh urusan baju mah kuring nu meuli, kuring nu make, pantes jeung henteu kumaha kuring teu ngarugikeun bapak. Ieu mah nya ya ustad bajuna kitu pangmeulikeun atuh coy. Mungkin aya bahasa maknya rambut gondrong bukan pembohong ge leuwih alus hareupeun Allah mah mangsa bodoh buuk gondrong hareupeun manusia mah bae rambut gondrong mah karesepna ngan eta tah hareupeun Allah mah bukan pembohong jujur daripada dijas make dasi jabatan luhur gaji gede ai hak rakyat leutik dicapluk geuning bangsat koprok yo atuh ibu nu ngomongna yo da urang ge sieun ngomong kieu teh ngan bodoh teuing batak nana gerhana teh ieu teh palsu teuing ustad di dieu meureun asli ngan urang mah rumasa palsu keneh nyari Pak Ustad nu aya di dieu mah meureun asli meureun ngan ai kuring mah da palsu keneh rumasa palebah mana kuring palsuna ceramah mah jiga nu heueuh nya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah ibu teh karek lalajo ceramahna can lalajo bageurna tah lamun bapak hayang apal asli nama lain kudu loba ngomong kudu bager nyaah ka yatim nyaah ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah tinggal pecak ku ibu sae ceramah teh kudu kitu urang teh kudu nyaah ka fakir miskin punten we da salira mah boga mobil berarti lain bereun lain boga imah boga lain bereun boga sawah boga berarti lain bereun tah punten we amplop teh anu moal dibikeun cing teh naha ibu kana bab amplop moal dibikeun pancek salira kudu nyaah ka fakir miskin di dieu teh loba fakir jeung miskin daripada dibikeun ka jelema nu geus boga mending bikeun ka jelema kanu teu boga kumaha ceuk kuring lain tata di nelepon atuh hanas datang cing sok ngacung nu asli teh mana ieu hayang aing panggih jeung jelema nu asli nya penuh kepalsuan hirup teh nya
Aduh. Matak hirup potong legek ukur disebut batur. Nana gerhana disebut ustad. Roream. Matak bisi aya nu hayang kop mere tah. Kunaon kuring mung disebut ustad, sieun teu akur jeung gawe. Hana disebut ustad tapi pagawean geuleuh ka batur, ujit ka batur, cua ka batur. Na ajaran nu mana kudu ngewa ka batur. Umat Islam mah boro-boro kanu bener, kanu salah ulah ngewa. Teuing lain ka dieu atuh kalah keprok ti kajauhan. Jigana mustami di ditu mah kieu, euy lamun rame tuluikeun, lamun teu rame babari balik teh nyarta rame jadi hayangan cicing we di dinya. Aduh, ampun. Pan ustad kiai ajengan ulama teh Pak boga tugas. Naon tugasna? Warasatul anbiya, pewaris nabi. Na teu era urang disebut pewaris nabi tapi gurger wae. Pan pewaris nabi mah nabi ngawariskeun ilmu tahajud, unggal peuting nabi tahajud, bareuh sampean ladang tahajud. Cing sok ngacung aya teu ustad nu bareuh ladang tahajud. Lamun di dieu aya ustad anu bareuh eta mah lain tahajud, asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager. Saking ku bageurna nabi sataun kurban 60 onta. Saking ku bageurna nabi sataun kurban 60 onta. Saking bageurna nabi imahna butut tapi masjidna alus. Saking ku bageurna nabi dirina mah pernah ngalaman tetuang diganyel ku batu tapi yatim kabela miskin kabantu gerangacung aya teu jalma seperti kitu. Matak tong akuanan hirup teh. Gening urang teh dihanap keneh lur. Saban-saban perkara nu dipenta ku nabi mah dibikeun. Ya Rasul aya korma teu anta parah, nabi mah peti korma jog. Rezeki maneh. Tah nana gerhana boga jam. Ek penta ku ibu, bikeun moal. Alus awak pangajian hate suudon kitu. Panya teh beres ieu hate garoreng kieu aing. Cek ibu ieu jam tangan kuring dipenta, cek ibu moal dibikeun. Kuring nanya ka awak ibu, pan kuring teh ibu teh kuring. Lamun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring, poe ayeuna deuk dibikeun moal. Tah, sesama jelema pedit mah tong sok silih omongkeun atuh. Tah di dieu kalemahan urang loba lalajo nu batur, loba nempo kasalahan batur teu sadar kana kasalahan diri sorangan. Kaharti urnya aduh. Ungeuk weh. Nya kaharti nya kasiniran. Bodoh ah. Paling resiko teh diulem deui, mangsa bodoh. Da urang mah teu hayang-hayangan. Da hirup mah ulah cici, ulah lempang dina hayang, ulah cicing dina embung. Matak tong hayang, tong embung. Saujrat ti pangeran we. Kudu jadi penceramah, mangga we Gusti ari salira percaya mah. Atuh abdi teu jadi penceramah, mangga Gusti da moal burung hirup kitu we. Kuring mah teu nyarane kana ceramah teu. Rek payu pek henteu kajeun deuk aya nu ngulem silahkan eueuh ge bodoh ah. Teu kudu mawa ka hayang hirup mah. Da ibu ge hayang teu hayang hirup di dieu. Jeung teu hayang deh boga bapa ngaranna Udin. Pan hayang mah boga bapa teh ngaranna teh Jokowi teh. Tapi naha atuh bapa urang jadi Udin hirupna di kampung kieu nikmati. Sabab hirup di kota jeung di kampung dipikir-pikir asa ngeunah di kampung. Urang kota sieun ku Covid di kampung mah batuk saeutik teu ngaku Covid nya. Malahan datang corona teh geuning kamari ngadon alhamdulillah ya Allah teu usaha menang duit kitu sia teh. Hirup di kampung. Coba hirup di kota, kongkorong geus dijual, gelang geus dijual, gengge geus dijual, emas geus dijual, matak datang Covid teh salang-sara di kota mah. Coba di kampung, aduh, kongkorong ngadon namahan, gelang ngadon namahan, tuh di kampung mah. Anu boga eta ge nu sangsara ngadak-ngadak pan kabeli kongkorong ngan teu bisa dijual da kongkorong tina Lajada ladang COD anu jam 8 geuning paket nu eta geuning warnana teh kuat peang abdi ge apal ge hanya urang tempoan hiji-hiji. Alah ampun Gusti tuh matak ibu teh wayahna apaan samemeh Al-Ikhlas datang, Anas datang, Al-Falaq datang, Al-Araf datang, Al-Baqarah datang teh Allah teh ngadatangkeun heula hiji Iqra. Naon Iqra? Baca. Nabi teh nepi ka ngahuleung naon nu kudu dibaca? Iqra. Naon nu kudu dibaca? Iqra.
tuh Anas can datang, Al-Ikhlas can datang, geuning nu kudu dibaca teh Iqra, baca naon nu kudu dibaca bismi rabbikal ladzi khalaq, naon perkara nu diciptakeun ku kami, termasuk awak ibu, baca geura sok awak, sok baca awak ibu. Bulu panon ponok pan ngeunah, bulu panon ponok mah baca, coba lamun bulu panon panjang riweuh ibu, ngan dasar ibu-ibu geus dibere bulu panon ponok pan ponok mah ngeunah, nempo urang ge kuat hampang kucap kicep teh tuh. Ieu mah teu narima luk-luk kaluhur babak panjangan atuh nempo urang teh kuat jiga nu berat kicep balik teh dieu maroa motor gelebug angin badag bulu panon palsu panutup duanana ti kusruk kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon na ngaririweuh diri halis geus alus ti orok nepi ka kolot aya halis manjangan. Nah tuh ibu-ibu lieur mikiran halis dek enit-enitan kerok heula ganti ku patlot cur hujan leungit hiji Pak. Capek Pak nya baca awak ibu teu sok baca boga panon boga ceuli boga bibir boga akal tuh geuning Allah teh boga sifat sabiriji sifat Allah teh 20 wujud kida empak tung ting dembah empak tung ting dembah empak tung ting dembah empak tung ting dembah embah bomba bomba embah bomba tang tang dembah empak tung ting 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 dembah embah domba domba embah bomba. Taya lamun miluan qasidah kieu miluan perlombaan juara nasional. Nah tanpa latihan loba nu nabeuh daripada ibu qasidah ibu haben latihan eueuh nu nabeuh. Teuing nu di tukang boa minang latihan eueuh nu nabeuh. Sifat Allah nu dibikeun ka urang sabeureji Pak. Madak lamun jelema teu hirup hatena naon beda jeung mayit boga panon teu nempo boga ceuli teu ngadenge boga bibir teu ngucap boga suku teu bisa ngalengkah boga hate teu bisa mikir naon beda jelema nu teu hirup hate jeung mayit. Matak tugas manusia mah panon geura pake nempo ceuli geura pake ngadenge bibir geura pake ngucap suku pake ngalengkah hate pake mikir tuh tempo panon teh. Matak lo cek sastra Sunda urang Sunda mah butuh pamimpin nu boga panon jeung boga ceuli panon keur nempo ceuli keur ngadenge matak hei para pejabat nya teu neuleuh loba rakyat nu sangsara nya teu neuleuh loba yatim nu teu dahar neuleuh atuh oi lain lalolong hirup teh teuing lamun di dieu aya pejabat mantau dah paduli teuing boga panon teh keur nempo lamun boga panon teu nempo kanu sangsara teu nempo kanu susah teu nempo ka yatim teu nempo ka miskin naon hartina boga panon teu dipake nempo cabut Allah panempona lolong ngaranna bener ceuli dedengekeun tah para pejabat na teu kadenge oi loba rakyat kokoceakan loba rakyat jejeritan loba jompo teu boga imah darengekeun atuh oi tong budag wae atuh oi. Ibu teh satuju karena omongan urang. Tah kitu kudu satuju ngarah ditewak kabeh. Sabab Allah teh nitipkeun panon ku Allah dijieun, tapi absoro panempo nu Allah. Ceuli ku Allah dijieun, tapi sam'a pangdenge nu Allah. Biwir ku Allah dijieun, tapi kalam anu Allah. Napas ku Allah dijieun, tapi haya hirup anu Allah. Hate ku Allah dijieun, tapi katang tuan milik Allah. Matak al qalbun malikun, hate adalah raja. Lamun hate geus jadi raja, sifat Allah bakal ngancik dina dirina. Allah mana jelema nu sifat Allah teh mana aral. Allah boga sifat al-Ghafar, al-Ghafar teh maha pengampun, berarti kaancikan ieu hate ku sifat Allah al-Ghafar, al-Ghafar maha pengampun, berarti urang kudu asak hampura kasaha kanu geuleuh kanu rujit kanu cua kanu ngewa. Batur geuleuh mangsa bodoh, batur ngewa mangsa bodoh. Mun batur ngewa ka urang artina keur nembongkeun eusi hate nu sabenerna teu kudu dilawan jelema gelo kitu. Atuh ulah sarua gelo batur geuleuh urang milu geuleuh sarua teu sarua edana teh ngelehan dan Nabi mah resepna teh ngelehan. Sifat Allah al-Latif, al-Ghafar maha pengampun, urang kudu asa hampura tilu eusina. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara tuh. Ibu ngajauhan pan Allah mah ngadeuketan.
ibu teu salat pan Allah mah tubu ilallah taubatan nasuha. Pek tobat tuh ngadeukeutan Allah teh urang we batur jauh urang milu jauh padulilah urang motong barang bere kasih eta nah si eta teh mereka urang saruana teh. Padahal algopar teh tilu nu kudu ngawujudna awak ibu seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara bisi ieu mah balik teh salaki baeud sok ibu seseurian hareupeun nu baeud insyaallah ibu didagor termos tah maksudna seuri kanu baeud teh salaki keur baeud ibu nu seuri maksudna mah tong saruana. Bisa aya tetangga nu tara nanya ka ibu balik ti dieu gedor imahna assalamualaikum cek itu waalaikumsalam bieu urang geus pengajian jeung nanagerhana algopar teh maha penghampura maka urang hamba Allah kudu asa hampura kasaha asa hampura kanu geuleuh kanu rujit kanu cuak kanu ngewa kudu nanya kanu tara pan bebung mana geus 3 tahun tara nanya ka aing kunaon ai sia nah ibu jadi teu hideng. Maksudna algopar maha pengampun teh mun urang kudu geus siap dipika batur siap dipika geuleuh siap dipika ijid siap dipitnah siap dituding ge siap mangsa bodoh nah mah gejeung siap sing wawuh ka akhirat jelema nu dihina dimuliakeun ku Allah di akhirat tapi sabalikna jelema nu ngahina keur ngahinakeun dirina di akhirat matakna tong loba teuing mikiran dunya kaditu mikir teh tuh nya da cek dunya mah atuh pika nyerieun bu demi Allah cek dunya ibu rek piknik mayar 1 juta pas dek init jetot ti tajong irung nepi ka bengo pan teu tulus piknikna leos ka rumah sakit beak 2 juta piknik lapur 1 juta 2 juta pakai rumah sakit irung cager deui nyeri hate teh piknik teu tulus ngadon labuh duit lapur nyeri hate cek dunya Pak nganjang sok ka akhirat nganjang. Bisa jadi Allah dek nyalametkeun awak ibu panjang umur waktu harita ku duit 3 juta piknik 1 juta 2 juta ke rumah sakit gek diuk dina kursi lalajo TV cetrekeun aya berita bus dari Kutawaringin ti Kusruk kana Solokan maut kabehanana matak tong ngarasa rugi hirup mah bisa jadi Allah dek nyalametkeun bobogohan jeung nu kasep bari beunghar jadi jeung nu petot leg-leg we nu aya petot-petot ge jelema lumayan hitung-hitung biara marmot we da Allah teh mah uninga kana kaayaan hate ibu moal sanggup ibu lamun dibere lalaki kasep jeung beunghar hiji bakal galak timuru 2 WA bakal dipariksa telat balik bakal dicarekan runtag rumah tangga lantaran boga lalaki kasep jeung beunghar coba jeung nu petot dek balik heug teu kajeun malahan masa selingkuh teh dititah Pak bilih geus bosan ka abdi peke maneh geura salingkuh nah ibu mah kejeng nitah heuda geus moal payu sidik petot atuh artina kudu ngarti kana ka alam akhirat teh hikmah na dunya teh akhirat senang na dunya teh senang akhirat goreng na dunya teh goreng akhirat melak cabe jadi cabe melak bonteng jadi bonteng melak hade jadi hade melak goreng jadi goreng tah pepelakan ti ayeuna gara bonteng ngaran itu jadi bonteng darah isuk teledang pengajian teh maralak bonteng melak bonteng teh goreng melak gonteng jadi bonteng melak goreng jadi goreng melak cabe jadi cabe melak hade jadi hade lain kudu melak bonteng jeung cabe otakna akal teh pasang lain gelis tambuh tapi boloho atuh nya bibir urang ka mana karup peletak-peletukna teh anu bikin ibu gemes gitu loh bodoh teuing sok lamun ibu hayang cicing dina alam tenang akhirat ngaranna pan akhirat teh alam tenang dari dunya mah lain alam tenang alam pana ai pana teh ruksak aya jelema nu tenang di dunya oh jug tanya kades nya ge boga jabatan aya katenangan boro-boro dipanggil ku padedigi ngadeg-deg atuh jeung padedigi jadi gubernur teu tenang dipanggil ku Prabowo ngahuleng Prabowo ge teu tenang panggil ku malaikat pencabut nyawa teu tenang eta saha nu tenang di alam dunya ibu boga budak sakolakeun ka SD sieun ku culik geus disakolakeun naik SMP sieun teu kabiayaan geus kabiayaan naik ke SMA beres SMA sieun teu boga gawe geus boga gawe sieun teu boga salaki geus boga salaki sieun teu boga anak geus boga anak sieun teu jajan geus jajan sieun teu boga imah deuk nepi ka iraha sok cicing dina alam tenang matak lamun manusia nyebutkeun tenang di dunya waduh dunya mah tempatna pana lain alam ketenangan matak lamun ibu hayang hirup cicing dina ketenangan geura uih ka akhirat juga ditu moal aya nu tenang sok ieu panitia tenang teu ngayakeun pengawasan henteu naha sieun kuring teu datang
nges datang tenang da sieun teu kabayar nges kabayar tenang sieun hujan nges teu hujan tenang keneh sieun eueuh nu beberes nges beberes tenang keneh sieun isuk eueuh nu ka masjid moal cicing dina alam tenang moal matak lamun bapak hayang cicing di alam tenang geura balik ka ditu yuk da alam tenang mah sabenerna dijieun ku urang di dieu ari di akhirat hayang boga alam tenang tapi di dunya geus rungsing jeung tetangga pasea jeung dulur teu akur pan teh teu tenang kasalaki popolotot boro-boro di akhirat menang ketenangan di dunya ge ditonyok batur matak doana ge kumaha doana Robbana atina fid dunya hasanah Allah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar kuring mah lain tanpa dalil eta fid dunya hasanah wa fil eta dunya heula kakara akhirat ieu mah haben we engke di akhirat di dieu lain engke we engke di akhirat teh bakal ke surga di dunya pi omongeun surga nu mana nah memangna surga di Garut nyieun surga mah di dieu tempatna di dunya nyieun surga mah lain engke di ditu mah Allah nu nyieunna ge mun nyieun surga di dieu urang tah hartos ieu teh sok hayang cicing di surga mah nyieun alam tenang ayeuna keneh salaki teu usaha tenang we nu penting dahar heuh nya teh dahar tenang we nu penting hirup heuh nya teh hirup heuh atuh kubur we aduh bener ya teh tuh sehingga lamun jalma kaancikan sifat Allah napelkeun sifat Allah kana diri ngancik na dirina teh sifat Allah bakal katempo we Nurullah Nur Muhammadna bakal katempo da urang teh tilu Adam Nur Muhammad Nurullah Adam awak urang panturunan Nabi Adam Nur Muhammad jalan urang Nurullah tujuan urang matak dina salat ge inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi tuh piraku eta teu kaudag ku akal Pak matak bejakeun ka jelema nu sok salat tapi ujub teh saha tujuanana ti mana mang salat di dieu mah geus 50 tahun teu eureun kumaha sia berarti tujuanana salat teh ujub lain bertujuan ka Allah ceramah tapi naik main harga di target ngulem abdi kudu segede kitu juta berarti tujuanana duit lain Allah mata kuring mah demi Allah datang ka dieu hayang ibu dek ngulem Pak Ustad kulan bade diulem deui terus ngan emat teu boga duit geus pinuh boro atau ya adi geus pinuh atuh nya ai kosong mah hayu we ai geus pinuh kan bingung Pak ternyata cenah wios lah 2028 tah eta mah hayu wios tapi lamun teu dibayar asal umum son tong dibayar hadroh tong dibayar dahareun tong dibayar yuk abdi ge siap teu dibayar oge lamun umum ieu mah son dibayar urang henteu sing tempo atuh Pancasila sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia waduh abong ustad nyuguhan ke kuat tilu hiji dua tilu diinum kabeh ngerebek teh nya cek urang ge abong ka ustad ieu nyuguhan kuat tilu aduh nah ari eta da pedah lain ustad cai ge cai aku kitu aduh ka ustad mah ieu naon teh kalapa ateuing nya berarti ku sakieu ge geus katempo merekna geus ngabedakeun derajat manusia padahal kuring mah teu hayang dibeda-beda kuring teh ibu teh kuring sarua bae sarua bapak jeung kuring teh sarua Pak matak geus lah tong ngabeda-beda derajat manusia al mukarram nenek gerhana asa teu kudu disebut al mukarram teh yang mulia palebah mana hayang nanya we mulia palebah mana da ibu ge disebut geulis teh kudu goreng teh jadi geulis palebah mana lamun ibu cicing jeung Inul Daratista eleh ta ibu teh mata disebut geulis teh kudu goreng ketika disebut geulis kudu goreng tong bangga diri wajar disebut geulis kudu goreng panana gerhana ge disebut ngora ku saha ku aki-aki jadi teh kudu bangga hirup sakadar disebut kahartos
disebut beunghar ge kudu miskin mata tong legeg jelema beunghar teh nu nyebutna ge nu miskin jujur kuduna mah jelema miskin sabar kana kamiskinan jelema beunghar bager dina kabeungharan tuh duanana ge ari ibadah kakara tujuan Allah kacape nu sangsara sabar nu beunghar bager tuh nu beunghar ibadah nu ku bageurna nu sangsara ibadah ku sabarna duanana ge ibadah nu pinter ibadah ku ngoncoran nu bodona nu bodoh ibadah ku daek di oncoranana nu paling paur mah nu pinter ngaledek jelema bodoh deuk ngaledek mah teu kudu pinter jadi jelema belet ge bisa lainnya ya ceramah kuat loba nu ungeuk kitu kitu teuing ngarti teuing tunuh ieu teh bodoh tuh matak sifat Allah kudu ngancik dina diri Allah boga sifat Al-Latif ari Al-Latif teh naon maha tuh aya pun adipan Ustad Latif lembut Al-Latif tah wiridkeun ku sararea di masjid ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif wiridan ya Latif ya Latif ya sok kadek ribuan kali gitu terserah deh tah mangapalkeun ya Latif ngan ya Latif kudu asup kana hate bubar ti masjid pemajikan sare sangu eueuh cai eueuh ya Latif kalembutan dina hate boa-boa pemajikan teh keur aya nu karasa bapak we nyangu bapak masak Latif kaciri lembutna ieu mah balik ti masjid wiridan ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif datang ka imah pemajikan kana sare molor wae atuh salaki balik ti masjid teh eta ya Latif nepi ka teu neurak eta kana hate tuluy dakwah ka batur woi urang teh kudu ya Latif cek batur mengo sia mah boro-boro ya Latif ka batur awak maneh ge kereng wae eta Nurullah teh leungit Pak aya Nurullah teh cahaya Allah kahartos ibu syukur bisi naon deui sok darek dibahas 88 Asmaul Husna marajaban moal kabahas atuh kudu dua poe dua penting ngebahas nu kieu engke we liwatan lah Allah teh assalam ari assalam naon Pak maha memberi keselamatan sabaraha urang nu disalametkeun beuteungna nu lapar ku ibu sabaraha urang yatim nu disalametkeun beuteungna nu lapar ku ibu tuh assalam teh Allah maha memberi keselamatan artina urang hamba Allah deuk ngagugu ka Gusti Allah assalam turutan kumaha ceuk hadis Nabi jalma mukmin anu alus teh jalma anu tatangga barayana ngarasa aman ku dirina teh assalam eta matak ternyata urang nama eueuhnya nu aya adalah sifat Gusti Allah disebut we hamba Allah naon dalilna innallaha ma'ana hirup kudu bareng jeung Gusti Allah salalawasna tah bisi ibu hayang apal kieu ye babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna sok ngarah apal balik teh babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna sok ulah ngabungkul nini sok kudu ngomong nini talina gitu babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna keun bae tong diapalkeun di dieu ngan kuring yakin balik ti dieu babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna datang ka imah salaki nanya ti mana pangaosan meunang naon babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna Pak Kades bakal ditanya ku Sekdes ti mana des kamari pangaosan sanu ceramahna nanagarana meunang naon babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna tah kuring nanagarana teh hayang tepung jeung jelema nu babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna penceramah cantang tu jeung Allah teu dibere duit henteu datang berarti jeung duit lain jeung Allah jelema maca Quran cantang tu jeung Allah lekoh maca Quran kudu lekoh budi jeung basa ulah lekoh maca Quran tapi lekoh ngewa ka batur geuleuh ka baturna di mana ayat Quran nu kudu ngewa ka sasama dina hirupna weh heuh teh keuna kana hate ibu tuh keuna cenah peureuss nah da teu ngajenggut muka jeung peureuss majurkeun emangna bulu bitis nu ku urang didudut innallaha ma'ana hirup bareng jeung lamun hirup bareng jeung Allah kaputusan Allah kahayang Allah sifat ge niron sifatna Gusti
Allah, Nabi Adam niron sifat Allah, Nabi Idris niron sifat Allah, Nabi Muhammad gini niron sifat Allah, tahnu sampurna niron kan sifat Allah adalah Nabi Muhammad, matak disebut khatamil anbiya wal mursalin, matak di masjidnya Allah belah katuhu, Nabi Muhammad belah kenca. Nah sabab Nabi Muhammad nu mampu ngajabarkeun asmana Allah, nu mampu ngajabarkeun dina perilaku nate Nabi Muhammad, urang mecan mampu pa hiji ge cantang tuh Asmaul Husna 88 sok bapak hiji wa aing mah yang nempo da aya eueuh gede amek wae atuh da aya nu gede amek saha Allah lain nu sombong saha iblis matak hirup teh man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu jelema wawuh kana dirina maka wawuh ka pangerana deuk wawuh ka Allah kumaha lamun saban poe wawuh jeung kagorengan batur. Sok hayang wawuh ka Allah mah hiji we stop, tong hayang wawuh jeung kagorengan batur insyaallah wawuh jeung Allah teh nu ditempo Allah, nu karasa Allah, nu kadenge Allah lieur nya nu katempo Allah, nu didenge Allah, nu karasa arek dibere contoh kieu ieu bapak balik ti dieu salah pamajikan ngahreng ti mana make jeung ti mana pangaosan bah pangaosan batur jam 11 mantog ieu jam 1 ngejadoger ti mana sok ngomong demi Allah mah pangaosan pangaosan baheula ge telat balik teh beger sia teh aing mah ti baheula ge sudi kawin jeung maneh teh da dijodokeun jeung polisi der jadi jeung hancip bapak wayahna ulah nempo pemajikan tempo aya Allah Pak. Lamun bapak nempo pemajikan leungeun hayang ngepret bibir hayang ngalawan panon hayang melotot karunya pemajikan jadi sariawan tapi tempona Allah innallaha ma'as sabirin cek Allah teh kami barang jeung nu sabar tah bapak nempo Allah nempo naon ka Allahna nempo janji Allah naon janjina kami bareng jeung jelema sabar sing sabar urang nyingatpan adat goreng pamajikan moal terjadi perceraian Pak dadung ditempona Gusti ieu asa munang heueuh ku dalil eta ngan anger maneh teh ulah popolotot wae teh da aral aing teh hayang kitu tah bisi we panon kahalangan ku hijab ku geuleuh pan nempo pamajikan teh jadi ngewa kahalangan nu ditempo teh Allah nu kadenge Allah beledug bapak boga harta nu teu disangka-sangka tina tani boga 2 juta 4 juta 5 juta tah ngaharewos Allah teh nu kadenge Allah aqimus shalah wa atu zakah geuwat kaluarkeun zakat ulah wa kadidahar ku anak jeung pamajikan bungahkeun heula yatim jeung miskin ku zakatna tah eta jelema nu ngadenge Allah teh da ieu mah bara rudag atuh nu beunghar teh amit-amit ya Allah menang BLT ngadedempes jempe kades tong dibeja-beja aral nu karasa ge kudu Gusti geus moal aya amek Pak lamun nempo Allah ngadenge Allah ngarasa Allah moal aya amek moal dihina diledek dicaci teu kudu amek nah nu karasa Allah kumaha ceuk Allahna kami deuk ngamulyakeun jelema nu dihina di alam dunia tapi sabalikna jelema nu ngahina ku kami dihinakeun di akhirat teu matak pek nana gerhana hina pek kumaha sia we pek geus moal bisa ngalawan kuring apana ajaran Nabi Muhammad teh eta ayeuna mah dalawanan keneh kunaon ibu ngalawan sabab diri ngarasa sampurna ibu sedang dan kebek make up plus on masang kaca eunteng geulis cenanya urang teh turun ti imah koceak budak tetangga ya eta beungeut amek teu kunaon ibu amek disebut eta beungeut nah memangna triplek dah heueuh beungeut kunaon ibu disebut ya eta beungeut ibu juga sigeng bongan diri ngarasa geulis nana gerhana disebut ustad hayang disebut ustad nalika batur teu ngomong ustad bakal kasigeng Pak naha sabab kuring hayang disebut ustad tapi coba lamun teu boga kahayang deuk disebut nu gelo ge mangsa bodoh asal kuno edan we ngarti euy kumaha teh ngeusan wae kitu untung geus sajam tapi beberapa rajab nama acan engke atunya kalemnya ripuh euy ngomong wae teh. Ieu. Atuh tibatan bisa ceramah ngeleg-leg kalapa mah ngadon bareuh beuteung dewek teh atuh. Engke we, engke. Engke kalem, urusan nginum mah enteng. Eta ceuk ibu-ibu, teu heula cenah heula. Tong sok perhatian teuing lah. Coba salakieuna mah ngesang lu atlet sugan teu coba ka ustad pedah rada peuyeuk
ka ustad mah coba ka salaki kokod ku sorangan. Perhatianmu bukan untuk aku tapi perhatianmu untuk suamimu. Nah kuring mung diperhatikan ku ibu sing sadar ibu tegas kolot. Mun ku budak ngora mah diperhatikan ustad heula eudeuh teu ngagugu ai ku kolot mah sudi ah. Aku orang normal loh. Tuh. Aduh ya Allah. Ya. Adam Muhammad Allah. Adam jasadna, Nur Muhammad jalana, Nurullah tujuanana. Matak jelema salat cantang tuh jeung Allah. Tah ieu ge pangajian cantang tuh jeung Allah demi Allah tah. Cantang tuh. Isuknya ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh. Nu ceramahna kudu ustad setempat. Mungkin teu jamaah nepi ka ronghok ieu. Jigana nu hadir teh eta we di dinya teh golongan eta bungkul nu itu mah eueuh jeung tuh. Berarti ieu pengajian lain jeung Allah. Jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Nana gerhana ceramah nah jeung Allah cantang tuh ulem deui tong dibayar datang moal. Geus 2 kali suudon wae tah. Aduh, astagfirullahaladzim eta hate kuat rudat-rudat teuing. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang berarti kuring ceramah lain jeung Allah tapi jeung duit. Matak bisi ibu hayang apal saha jelema anu jeung Allah. Punten entong berpikir ustad nu jauh dan nu jauh mah kudu ongkosan. Tah anu ceramah jeung Allah mah ustad nu deukeut. Nu deukeut mah aya nu mayar eueuh nu mayar daek we dina rutinan bener matak ibu teh nu kudu dihargaan lain ustad nu jauh tah hargaan mah nu deukeut ibu gering didoakeun ku nu deukeut ibu maot ditahlilan ku nu deukeut matak ulah coba-coba ngahina ka ustad nu deukeut ieu mah ka ustad nu deukeut ngaledek ustad kukut buat dianggap anak me cing atuh ustad maneh teh ulah jiga malaikat nepi ka tanpa kasihgung kali-kali ustad teh kasihgeung disebut ustad kuku teh tah lamun si eta maot tong datang tong make jeung ditahlil antep cenah tahlil sorangan ngan daya nyeta ustad di dieu mah lea hate atuh da anger we da raratang tahlil teh padahal mah si eta nyebut ustad kukut mun ceuk urang antep sakalian mun ningali urang disebut ustad kukut si eta paeh moal dikubur ku aing mah antep we cenah ngubur sorangan ya. Naon oi? Aya nuju jorowokan ti tukang. Paya teh eueuh jelema oi. Matak naon mun kadaria atuh oi. Ya teh loba jamaah teh geuningan di tukang ongkoh geuning tuh. Ceuk mah laan eta atuh ngarah kacirieun. Tapi da kagoknya. Bae akur-akur bener sih eta eta tuh banget urang tuh akurkeun bener bener euy oh si eta gagah kitu anjir samadak jelema nu paeh hate mah ibarat foto itu panon teu ngiceup bibir teu gerak kieu matak jelema nu paeh hate naon beda jeung foto matak ceuk jelema cekolot baheula ulah loba dipoto bisi paeh heueuh paeh bisi paeh hate tuh ya Bu innallaha ma'a sabirin Allah teh bareng jeung jelema nu sabar sing salabar bisi aya nu sangsara sing sabar nah keun bae we sangsara ge da teu burung dahar sangsara ge teu burung sare sangsara ge teu burung panjang umur sugan sangsara jug paeh isuk henteu jeung nu sangsara mah panyakitna ge roromeheun we jeung bisul beunyer coba nu baleunghar darah tinggi pok eta panyakit-panyakit nu baleunghar mah kana ngarokok geus eureun nah sieun paru-paru nah cing teh sieun paru-paru sieun maut aduh nu beunghar mah sieun ku maot teh coba nu sangsara mang cing teh ku malum naot isuk geus hayang tah bapak uduh de tuluy kana ya Pak nah teh nah da eueuh malaikat mebes kana Ji Samsu eueuh tah akang udud da tuluy sok umur mah lain ditentukeun ku udud nah teh pan ceuk dokter ulah bisi maot bisi paru-paru eta dokter ge paeh isuk geuning mun bener dokter bisa nangtukeun umur urang maranehanana bakal panjang umur Pak geuning teu bisa matak tong sok nyawanan hirup mah
gerhana can kawin 40 tahun geus tong loba ditanya da nyeri hate kedah pun adi Pak Ustad Latif geus boga anak geus boga pemajikan bae da takdirna atuh kuring 40 tahun acan teu kudu riweuh anggur omean mah awak bapak geus rumah tangga tapi pas nya wae ai kabatur nitah kawin sorangan burger asa rieur sia teh ya Bu paling geuleuh aing mah ka aki-aki da lamun urang ngadoakeun panganten sing sakinah mawaddah warahmah aki-aki di tukang lain kitu wae cenah iraha deuk nyusul nyeri teh tekan hate teh hayang nonyok ngan rumah saja jadi ustad piraku totonyok ngan hate mah digenggemen jero hate nah ada Allah ngajawab isuk na teh aya nu maot tetangga aki eta datang abdi datang keur dikurebgeun ku abdi ditepak bah iraha deuk nyusul di kubur mawa balincong deuk ngadek teh ka urang kitu da aki-aki mah ngaheurian budak ngora daek aya pelebah diheurian punung kitu aki-aki teh ngurus tunyung teh tong sok nangtukeun takdir batur da urang ge teu nyaho kana takdir poe isuk naon nu bakal kajadian bener Pak bisi ya tah cenah engke bakal beunghar teh tahun hareup lamun aya jelema nu bisa nangtukeun bakal pibeunghareun tahun hareup geura tonyok ku bapa cebrol de tonyok kumaha cik itu nasi nonyok lamun bener maneh nyaho urang pibeunghareun tahun hareup maneh ge kudu apal yen poe ieu deuk ditonyok arti tuh lain dia mah janji ungeuk wae kana omongan si eta teh hayang jadi kades atau tetanya kanu teu jadi RT acan deg-deg dibere cai tah sugan we cenah jadi barokah cai teh jadi kades si itu lain RT Pak matak paingan cai dileg-leg bener-bener bunghak beteung heueuh jadi kades henteu teh mun hayang jadi kades tatanya ka mana ka jelema nu ngalaman jadi kades mun hayang jadi penceramah tatanya ka saha ka penceramah mun ibu meuli baju ka toko baju mun meuli tiung ka toko tiung meuli baju ka toko asin moal meunang nepi ka kiamat ge ka hartos ya ari hayang boga-boga salaki anu soleh ayeuna pagawean lalajo dangdut mun hayang nu soleh mah tah ieu nu kudu ditabeuh teh naon itu ngaranna hadroh oh terbangan ini anu paingan alus tadi ini tepakna ku tadi salat tuh tak ting ting tuh geunaheun demi Allah tah tah barudak teh ieu teh terbangan alus tah ibu lah saban geureuh naon kitu naik ibu ka dieu sok takol eta totos ku ibu mah tah matak jelema nu hirup bareng jeung Allah mah geus moal bisa lalajo ka gorengan batur moal bisa lalajo kasalahan batur sabab dirina keur perang jeung dirina bapa teh keur perang jeung awak bapa kuring ge keur perang jeung awak kuring ibu ge keur perang jeung awak ibu jelema beunghar perangna jeung pedit jelema boga ilmu perangna jeung ujub jelema daek ibadah perangna jeung sombong matak paingan jelema ibadah tawado lulus tina perang nying hareupan kasombonganana talamun jelema nu sok pasea riweuh nya perang jeung diri nya perang jeung batur capek kunaon bapak ungek-ungekan well pokoknya malah perang Pak urang teh matak perang nu panghebatna lain perang Uhud lain perang Hondak lain perang anu panghebadagna tapi perang nu pangalusna merangan hawa nafsu sorangan bapak daek ka masjid geus perang jeung ngeluud matak jelema nu tara ka masjid eleh ku kaduul teh tapi da anu ka masjid ge perang kene jeung naon jeung kasombongan nepi ka bubar ti masjid ngarasa aing pang masjidna eleh ku sombong tuh setan menutur-nutur Pak matak hirup geus gerab tonyok iblis teh ibu nyarekan salaki teteh lain ibu da ibu mah hiji nu daek sing kayoan pan hamil teh 8 bulan borosot budak geuning sing kayo gegeretan cek si akang ieu urang nama teu apal bieu we ngawangkong heula ieu well ngabejaan si akang eta bieu tah eta pamajikan bapa nu dikegepan daek nu dibawari rasiko saeutik daek nu boga anak 5 nepi ka daek eta pamajikan bapa anu keur nyarekan bapa nu tadi aing mah teu hayang kawin jeung maneh ti bereto ge dijodohkeun jeung polisi ai jadi jeung hancip eta mah pamajikan bapa geura baca surat Anas yuwaswisu fi sudurinas aya nu ngaharewos dina dada-dadana saha eta bisa jadi manusia tatanggana bisa jadi jin anu dipangaruhan ku iblisna matak bapa kudu pinter ngalawan iblis ku tawado atos mah isin ku tatangga da urang atos-atos ieu mah kalah jieun rek ngarakeb atuh atos bapa lepat atos ieu tah makhlukna tah ieu
pan ngaharewosna aya keneh atos mama teh tong kitu ieu teh ayah ieu teh bapak nyaho aing ge atos ku lemah lembut Pak iblis mah sieunna teh ai kitu mah di singarepan ku kakurang deui naon sia gelut yang aing cerai heueuh budak jadi korban kakara bapak kaduhung coba lamun urang ngelehan atos nu katempo lain ibu